Jangan lupa like, comment, and subscribe di Kampung Balakacius. Aduh, si Domel kumaha tadi? Pak RT dah tarik-tarik teuing nyurung kuna urang ge tika peureus tongong eta manehna beunang cirahna. Ting kumaha eta? Geus tadi ku urang dianterkeun mah da. Ting arek ngomong ku jeung Pak RT ayeuna, kumaha tanggung jawabna kitu. Oh no. Astagfirullahaladzim. Jam sabaraha ieu teh? Ya surat barudak tugas komandan kabagikeun. Ampun. Kuat nganyap. Capek tadi meureun teh. Kita Pak RT. Astagfirullah, tasare bari diu. Kebisaan itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak RT. Saya Di ulang urang. aduh. Mana cut? Geus nganterkeun si Domel. Ya. Terus apa hati mana? Pokok deui nya. Geus nganterkeun si Domel. Tas ngantekeun si Domel. Emang kunaon si Domel? Pan tadi ginian bisa kenal teh disuruhkeun ku Pak RT cilaka. Alhamdulillah tuh. Astagfirullah atau Pak RT. Hah? Astagfirullahaladzim. Itu kumaha? Nang aya naon? Pak RT. Mel. Beda si beda. Duh. Banyak. Kamu kesarean di dia. Itu masih biasa we ya aduh. Iya aduh poho deui cut euy urang teh yeuh aya tugas ti itu rek pikeun surat ka barudak. Emangnya ka mana ayeuna? Surat naon Pak RT? Urang mah tadi geus nganterkeun si Domel cilaka tadi geuningan pas buya terus kudu kabar kali ngomong Pak RT. Kampung jadi kerari ya Justin aku pindah itu. Musibah teh. Kunaon sih serian we atuh ngomong ka bunga. Iya Pak Ceri. Ceri aduh Pak RT. Oh, ceurik. Nah, ceurik kita sana bunga atuh. Waduh. Aina mana aina ka mana? Aduh, tetangga dari. Aina teh ngomong ka Pak RT nyaritakeun si Domel cilaka tadi basakeun ngabedahkeun. Oh, gitu. Ngerti? Atuh karunya merenya si
Domel celaka mah. Astagfirullah, tiba-tiba mereka bedakan ya. Waca orang menang jadi kabawa palit. Aduh ampun, banyak TDN, jero, gimana? Sebet kumaha tuh teh jadi. Oh gimana? Ampun, palit. Sebet kumaha eta tika paling gitu. Ari palit mah dicai, atuh. Anu mah geus cece di lalaunan ugi. Ampun, ayo. Kudu kumaha ngomong. Ayo nak kieu we, urang arek di rumah nganter ieu bari ngarona. Kana teu ka mana-mana mah. Ayo atuh lah istirahat ya. Ari maneh ngomong naon jadi aing teu palaguguh ieu teh. Aduh, ampun. Geus aya tong loba mung ah. Ayo urang anter arona jeung urang. Ya ayolah. Puting kieu aduh. Kumaha tuan besar we gimana lah. Arona. Oh. Inah aing inah 50 inah. Oh, kudu kitu, kudu daekan. Jadi jelema mah. Daekan naon? Kudu dicai tadi palidna ge. Paling mah nanyakeun di mana palidna ampun Oh, pinah ka mana maksud banget mana pinah ti dieu. Diajar pusing, tong bikian pusing lah. Cuma Ngerti ya deh. lah, enggak segampang eta mah. Pena orang itu sugan aya komandan. Peraga bisa ya nama euy. Heeh ngan disbere sora laun hese di aya nama Pak RT. Ampun. Atul ieu. Astagfirullahaladzim. Aduh, ini tuh tugasnya. Jaga mana ente jam berapa kasarean ya. Gak bisa kenal kapos lu. Nyeri huntu dia. Ya pasti. Alhamdulillah. Aduh. Kapos lah hari sakeun. Nanti beokna aya moalnya. Aduh. Karena ai usaha saha teh. Eta coba gini digaduh lagi usaha saha. Aduh. Ya Allah, ya Rabbi kareueung kieu. Anu usaha saha. Nah, komandan teh borangan. Oh ya Gusti kemarin di bahasa nyari iya ngantur si Bewok kekuncian sakitu-kituna dipegat curi. Wih. Ya Allah kumaha dasar si Bewok otot si Gurawi. Si Bewok ka mana nih? Dasar si Kedol si Curun. Aduh kumaha tuh. Pusieun komandan teh. Ih. Lu aya naon tadi? Tolong. Sian benar ini mah si Bewok teh teu bisa dianalkeun boga anak buah teh. Ka komandan teh moal jaga tuh penting ayeuna teh. Nyaho ti penting mah komandan teh menjaga sararieun ya Allah. Sian Gusti ya Allah. Iya nyeri huntu, aduh, nyeri tukur, aduh, gitu, aduh. Ada, Mana sih tuh kenapa tuh? komandan. Oh, mana nangkep? Apa? Si komandannya? Borangan itu. Aing mana masih ewok si komandan itu? Komandan gua. Si komandan. Ayo, ayo. Nanti ya gitu. Gening paret, just itu.
Astagfirullahaladzim. Kunaon? Hah? Kunaon? Sieun komandan teh. Sorangan jaga di dieu. Oh, parete nih. Sok atuh calali. Aya naon itu cut? Teuing dan ieu tah Pak RT rek ngabagikeun surat cenah teh naon teh nyaho surat cinta sugan jeung komandan. Tah ngawangkong we jeung Pak RT urang mah lieur aslina. Lieur, Lieur ngawangkongna. komandan ini sieun ngomong di parete. Teu kumaha ngawangkongna ieu tah teu nyaho lah. Parete aya naon sinarian euy? Hah? Naon? Ngomong naon enggak? Astagfirullahaladzim. Eta parete. Kalah beuki parah cut. Kumaha itu turungan komandan. Ih, mah Pak RT. Komandan teh rek nanya ka Pak RT teh. Aya naon ka dieu kitu? Oh, di si kecut tadi kecutnya duaannya. Ini saha deui, ini si kecut duaan. Heeh, jeung si kecut tadi duaan. Kan maksudna aya naon kitu ke komandan? Ari si ewok ka mana? Coba eta cut. Kalau nanyakeun si ewok. Coba. Kumaha tuh tulungan teh. Tuh. Kumaha tuh urang tadi mah urang kieu ngawakuna. Kumaha? Nah, ngomong naon nanya sudah terbugu. Aya naon Pak RT? Maksudna ka dieu teh aya naon? Si ewok jeung ka mana atuh si ewokna? Coba eta kalau pilih. Lain si ewok. Dah, boro-boro. Harga paling. Aing Wah, eta kalau valid emang valid naon? Ya, wah itu kerak inget cut. Komandan teh kerak inget. Ngawang aku ka parete mah. Tidak bisa mah. Udah mah bisa. Oh, tuh bisa ka mano, parete. Iya, ayat surat tugas isukan komandan jaga jadi si ewok duaan jadi nanya dia Tuh, eta ditanya itu mah. Bahasa nasional karak nyambung. bisa komandan tuh iya surat tugas tugas naon pada teh surat tugas dari koko blabuk iya koko mah iya dan iya koko tadi koko ini surat tugas ampun Tapi enggak tahu kata cica, atau kali jadi nomor sembet. iya tugasnya keduaan kan Kan kapal ya bisa. surat tugas pisah itu pada teh nya atuh ari palit mah di cai. Udah jelasnya nya palit. Komandan teh ngelieur di mana nya teh. Paling daun cut teh. Paling daun. Tadi Halid Pak RT ke ngamudahkeun lau dan Pak Halid udah guyang Pak RT mah tadi mah. Heeh. Apa dia tanya di sing bener. iya teh surat tugas pisah ieu teh bahasa akan tadi dibejakeun palit keur ngabedahkeun ampun juga Udah ke bahasa nasional. Arigato, cemoro tamalot jeung sambalado. tadi nanya di palurah ke komandan duaan si ewok udah jaga sukan ke suatu tugas kudu dia suatu tugas bang kade cenah kudu make naon akan untuk kali teh Taregos. Masker. mana emang kita nutup kedip kayak bandros aduh ampun masker sarwana aduh ampun nah ya sumohon begitu ya soalnya kita lumpur dia nggak ada saja gawe sukan Rek jeung si bewok parete lamun aya mah nya teh kudu aya nya cut si bewok. Bahasa Arigato. Combet Cina gelem. kebisakan gitu komandan jadi abis jeung si ewok jadi puguh gitu jeung si ewok mah tah enak lantaran geus maju ka subuh urang montol jeung batuan jeung si kecut nya Gitu atuh bareng kau nyamuk. is montol Kumaha parete mah? cuma tah hiji cuman cipang stiki tah enak itu kaya bisi aya naon-naon ya begitu nya ada rek balik ya geus teu kuat ya tubuh gaya nya gitu we kade pokoknya ada surat nya Nah, parete masih. is jaga sukan dasarnya ibaratnya musikeun hungkul deui semua bareng matanya urang kontrol kan kita kontrol tadi urang kontrol heula pati sukan jaga tuh kontrol heula tadi tuh jaga naon urang mah direk gaji jaga apa urang jaga nama urang mana tuh bagi dua gajina apa parkiran tah di dinya gawe sukan jaga teu boro nya wah lagi dua teh hayu
komandan naon teh? Iya, teman. Lucu. Anto molongo. Ayo tuh orang periksakan. Mas saya tah. Teuing, ayo orang periksakan. Coba. Coba. Penting mau kieu mas saya. Saja ini agar yang kieu gimana teh? Assalamualaikum. Salam. Antum teh. Punten. Kabar. Kok sasah? Aduh, tak takal buah itu dulu. Buah apa? Mang teo kemang. Kemang mana? Kemang ros. Ya, ini mewah kieu gitu. Imah saya, imah eta mah. Si gaya kursi eta teh mah. Kursi pengantin di mah tuh. Imah pengantin aja. Anu tadi cepare teh kita surat undangan ieu nya. Heuh, nyaut surat naon? Heeh, tuh dibaca surat. Bener, surat undangan. Oh, jangan jaga parkiran teh amreun. Jangan isukan, jaga di dulu, di kawinan. Jadi komandan. Yang jadi pengantin. Iraha komandan. Jadi si Hana ngikut. Kok si Amel. Bisa nyanyi tadi si Amel. Si Hana bisa nyanyi, si Amel mah nyanyi nanti dikit. Karena sudah tiada baru terasa. Aduh. Ciwi bisa. Ya, mantap. Kita sih tempat si Hana di si Amel itu. Itu baju lebaran. Ayo. Kebayang ke kita ini di depan kesalaman kita. Kesalaman. Terus selamat. Nah. Kita dah. Enggak ada. Enggak rezeki. Depan dia ke sana pasti pantai. Niko ini. Ayo teh naon? Iya teh lampunya. Kita mau cabak ya rumah. Wah, atuh pan tadi ge dicabak. Sok kita coba ngecabak. Komandan kan cabak ini. Salah lagi. Ya aja lah. Wah, komandan dia kayak mana? Pengantin main aja. Sudah menanti jodoh. Mudah-mudahan. Ini sih gantung di tali rapi. Harus gak tali rapi? Lain rapi belum iya. Tahu dah. Tali kutan. Itu tali kutan. Gorden segala. Kita iya tak harus mah kita ini janda bolong anu viral yang laku kemang janda bolong gitu. Kemang janda bolong nu laku. Bener cut mah kemang janda bolong tuh halus bener. Ayo atuh kita bisa aja teh bukan yang ada dahareun sudah di mana bukan ayo lah sinaon lah lagi kebenaran bisa singit. Ayo tuh. Tuh, saya si bapak mengapa Allah mentanya menta digoreng. Punten. Assalamualaikum. Alah, gitu. Bapak Hamim menuju naon? Menuju yuk. Menuju subsaksi. Oh. Ayo naon, Pak. Bukan kan komandan terek nginggohkeun dadahareun. Kawai aduh. Aduh, ayah. Aduh. Komandan lapar. Gusti tadi kalian wah di mana nyalak naik. Paling dulu.